Bismillahirrahmanirrahim. Faslun asbabut tayammumi salasatu. Waqdul madi wal maradu wal ihtiyadu ilaihi li'absi hayawanin muhtarakin. Para ibu sadayana alhamdulillah dina dinten ieu urang sadayana sami-sami dikersakeun dikawasakeun Allah Maha Kuasa tiasa dilaksanakeun hirup-hirup siar agama urang sadayana palangkungan ieu panaosan pamugi kawasan ku panaosan urang sadayana dipaparingan kabarokahan saparantosna rinze teras dina ieu anca anu dikarang ku mu'alik nyatapi musandik di pasal teh buat mertewakin sabab-sababna kahayamu ngarupakin para ibu sadayana diantawisna perkara anu dipasihkeun ku Allah anu ngarupakeun khususiyah kanggo Kanjeng Rasul sareng kanggo umatna. Di antawisna teh nyaeta di jadikeunana sitareuh kanggo di antawisna alat sesuci sareng deui tiasana urang sadayana salat di mana bae tempat maksudna sok sanaos di kebon di sawah ibunya di leuweuh tah teh sah bae urang ngalaksanakeun salat margi kamu umat-umat nabi anu sadratan kami Rasul mah itu biasa ibu sadayana. Jantan atuh tempat sholat teh nyaita ayat tempatnya. Sopsanaos urang oge di zaman kami Rasul ayana iya teh tegesna urang selaku matna kami Rasul abdolna sholat teh nyaita dina tempatnya. Bahkan dicacat di musadayana lamun teama hiji lalaki sholatna ngadihimah akhirnya dicacat pisah usara bagi dimana-mana lalaki sholatna diimah berarti manihanana teh teaya ngadohirkan syiah teaya ngadohirkan syiah berjamaah sholat teh ngarupakeun siar agama Islam termasuk urang ipangaosan oge nuju nyaeta ngajohirkeun siar agama urang sadayana bahkan ibu sadayana di mana bae sholat eta silalaki loba di imah ieu teh bakal loba dicabut ku Allah dicabut kabarokahan dicabut kabarokahan margi tangtos ngaran-ngaran sholat di imah teu aya nilai ngadohirkeun siarnya sareng deui katangtosanana sholat bakal munfarid bakal munfarid perbandinganana anu berjamaah sareng anu munfarid. Upami nu berjamaah mah dina hadis Kanjeng Rasul diwingakeun bahwa aya 27 derajat keur jalmi anu salatna berjamaah. Anu munfarid mah ngan ukur sadarajat unggul. Tayu pamitama ibu sadayana dibungkeulkeun
sapani teh dibungkulkeun ganjaran ku Allah didoirkeun pasti bakal jalma-jalma teh poharana langsakna. Lamun dina bangunan mah paenten ibunya nu sejen mah dibere 27 tingkat. Berarti itu congok gunung sawah jengkulon oji bakal ketinggal ibunya. Karena itu pamitama 27 tingkat. Pamitama dibungkulkan gimana contohnya sang digambarkan. Hari anusa anumun parima nanukur manyangnete boga imahnya nanukur seting. Setingkat jualan untuk balocor di pusadaya anak. Hari itu mah kermah munpari sholat culak cilu berijin ningali tipi igirunana dua ititahna dibaca atau surat-surat musajin salian tipati halget jadi baca ngantur patiha hawe wungkul karena segitunya tahiyat oge ngan ukur dugigin kana rukun nawi wungkul maca sholawat ka kangjeng nabi tuluy salam lero sumayana teh tuh teh kitu jalmi mah ibu sok licik pisah lamun maraban jasmani hayang pangsuguna maraban rohani mah pambung mung ayeuh kitulah jantan tobeat jalmi nyamawi palari sadayana kaabdolanana sholatnya tadi na tempat na kantenan berjamaah namun kalau umat kanjing rasul mah tiasa baik sholat di mana tempat maksudnya asal tekening di tempat-tempat anu dilarang hanya sholat di WC ibunya ya mah maksudnya teh di kebon biasa diserang oge biasa asal anu kadampal anu antal jin salira dina waktu nantung dina waktu ruku sujud sareng calik pikeun tahiyat asal syarat kumaha suci asal syarat suci metet keningai kepungkur mah ibunya supami dama nuju aya dihiji liweung ngabuka kebonnya ngabuka kebon eta teh sok sakantenan ngadamel tahjub atawa pi dilebak manon jadi ibu-ibu teh nya tahjubnya nah sahandapeun musala geuning leres itu eta papanggungan teh teh tiasa bae di mana bae tempat tapi di umat rasul nusatacana mah teu biasa ibu sadaya. Tapi bertepatan sarang tayamum, ibunya bertepatan sarang tayamum. Margi tayamum teh alatna kedah ku tanu ngagentosan pikeun cai. Bari para ibu sadayana perkawis dina tayamum teh sanes ngan ukur dina wudu ukur termasuk dina ngilangkeun hadas junub sareng hadas haid oge tiasa ieu teh nyaeta ku tayamum. Istri ibu gaduh adusaneun kusabab saat haid. Berarti ibu teh kedah adus. Kari-kari teu aya cai. Teh teh tiasa bae ku tayamum. Na cenah saawak-awak ditaneuhan geus teu ibu yeuh. Tayamum mah nyata anggotanya teh paling salih nyata wajah sareng dua panang eta ngusapkeun si tanu kana wajah kana rarai sareng dua panangan eta teh ibu teh lesot tina pangkat gaduh hadas ageung lesot tina pangkat gaduh hadas ageung mawi aya betena upami adus ku cai hari harus ku cai mah si cai teh kedah walatra
kitu ibunya karena sakabeh badana eta jalmi anu alus upami adusna kucai bahkan pusing beringe pan sering diulingakeun kalau lamun teh mah awewe pinarukna bari jeung geus ranyet naflek pan ibunya aya teh kedah ditatangeuy nalika alus teh bisi teh masih cai teu nepi kahalangan kuranyetna nyata cocokan jadi salah kini tak bina pelabang adus mah kedah ditanggul ya tadi tayul namun adus ngaku cai mas si cai teh kedah walatra karena sakabeh nabada sehingga tekening ayah sak total sanajan nyata letik ibunya sok sanaos saking beunyeur aya anu teu kasarubahan kucai teh teu sah dina adusna rasa kumaha parantos diuningakeun tapi dina tayamum sok sanajan eta jalmi gaduh hadas ageung yeukeur nalika henteu aya cai tetep we ibu sadayana sanes berarti si tanu anu geus jadi tipung tarigu pami tipung kama ibunya teras diulas-ulaskeun kana sadayana badan sanes ngan ukur tayamuma anggota teh dua wajah sareng dua panangna matak para ibu sadayana agama sakieu ngaringan keunana dina nalika teu aya cai kanggo ngilangkeun hadas ageung. Antara deui ari hadas alit mah ibunya terus geun wudu ieu mah hadas ageung. Padahal di hadas ageung mah lamun ku cai mah kedah walatra kana sadayana badan. Kaitan nomor kahijina sabab-sabab anu ngeningkeun urang ngalaksanakeun tayamum fakdul maki ku sabab teu ayana cai. Tayu teu ayana cai teh ibu sadayana tiasa ngahonta kana teu aya cai ceuk hiji. Maksud ceuk hiji ceuk bukti teh ieu dina ereng-erengan waktu halo ereng-erengan waktu halo waktu halo kaditu kadieu kagigir-gigir urang lemur kakalir kakidulnya ternyata urang teh teu menakan kana eta cai moal karaos ibu sadayana susahna cai iwati bila mana halo rupanya aina mah can karasan nikmatna cai bisa karasan nikmatna cai di mana-mana tema urang teh aliran we ibunya sok 4 jam mari 4 jam bakal saat bate bakal saat komo bakna nu alit mah ibu sadayana taron oge caina lamun aliran 4 jam teh bakal saat kalau pekan ibu teh cacakan 4 jam nah berarti urang ibu sadayana karena masalah caima rata-rata jalmi teh seueur ngopohokeun karena nikmat cai karena nikmat cai seueur jalmi anu poho bahwa cai teh ieu ngarupakeun nikmat anu kalebetkeun nikmat abdi bakal Imam Ghazali perantos ngadawuhkeun ibu sadayana loba jalma anu poho tina tasakur karena nikmat cai sebab nikmat cai teh kagolongkeun nikmat anu jajaran nikmat anu ageung sedengkeun jalmi teh loba pohona karena mikirkeun masalah bahwa cai teh sugan teh lain nikmat anu ageung. Mari ibu sadayana kanikmatan cai dina mimiti hirup dina mimiti hirup pasti ibu sadayana oke anu paling dirampak ku salira urang teh daya sanes iwati cai
sok lakukama urang ugah bobok paintok ibunya hoyong naon kahang panah ari kahang panah teh ngalewasna teh paintok kajamban ibunya kawese ari sanggeusna urang kahang panah teh naon disieu teh beas atawa cai jam ogeh teh ibu sarena nya pasti cai kudu mawi panggeulah heulana nu dikarat nu dibutuhkeun teh teh ari naon cai. Keun we ulah waka masalah wudu ieu mah nya hubungan sareng urang ka pariyogian. Margi salat tiasa diakhirkeun tina awal waktu kana tengah-tengah waktu. Tapi kapan ari kieu mah moal bisa diakhir-akhir? Begitu urang tes abot mah pasti ka mana? Kajaman ibunya di mana urang tes kahampangan kaabotan teras kedah kumaha kedah omeh kunaon ibu cai yakin ibu sadayana cai nikmat anu paling agung teras de ibu sarina lamun masak oge urang teh ite seueur ngagunakeun cai bahkan ibu sadayana ngabangun bumi ngabangun naon bae pasti kedah nganggo cai. Hari aduk ibu ya samena terus ayah kesikna parantos ayah cairna bacan ayah jalan mual ibu sarena mau yakin ibu cair teh nimat agung yakin leresnya teu jalan rek naon bae ge weh cai mah mual naon jalan saur lahir ibu saur lahir pakai jaman baheula mah tiasa bae ngadamel bumi teh nyata ku cara natahan urang mah ngadamel guha jadi gunung teras ditatahan digali dijadengkeun bumi ngan anger panghirup teh urang teh mulajamah teu sak terpisahna sareng cai matak kana caima seueur jalmi anu poho sugan teh lain nikmat nu pohara akhirna tai teh bakal inget kana bahwa cai ngarupakeun nikmat di mana-mana urang teh nuju kakirangan cai saurna pamilengkong mahalodo sakedap oge cenanya sok kakirangan cai teras itu aya wartosna panela teh loh jika resna saat atanapi tunai taite para ibu sarayna tetela caite ngarupakeun nikmat anu paling agung salatimna para ibu sarayna tu ayat caite nyata tiasa ngahontal ku sabab awakna eta si jalmi teh nyata tu sehat jantan ari cai mah ayak si cai namun salira badan tekiat nanggoca cai mata kalbetkin karena sabab kening nak ngelaksanakin tayamum anu nomor kaduana wal marodu kusabab nyata gering kayu gering teh busadayana kaya tu ayak cai baik ari cai mah aya ngan salira teu kia antal sareng naon cai anger salat mah teu campre ibu sadayana berarti wajib wudu wajib tayamum wajib ngelaksanakeun salat tahieu di mana-mana jalmi teu damah nya jalmi teh teu damah bari jeung teu tiasa abdas ku cai margi ngurigrig di mana-mana abdas ku cai sanaos sok caina parantos ditaheur tapi aya panyawat anu teu kening antos sareng cai dina situasi eta teh salat teh tetan pere berarti wudu gantosan ku tayamu ngan diantawisna syaratna tayamum teh ibu sadayana kada suci si badan teh tina najis tina
najis. Hari gitu mah sepertesin anu parantos namprak jalmi teh. Modal geus na kasur ibunya. Kiih geus di dinya contohna jiruhna. Itu ini nage parantos di dinya. Tapi mah wudu teu bisa. Abdas oge teu wudu teu biasa tayamum teu tiasa. Tapi mah tapi ari kana barang dahar mah lamun dihuapan teh molotot panonna teh. Nah, dihuapan mah. Nah, maksudna hatena mah masih keneh nyambung. Hatena mah masih keneh nyambung. Tapi mah salat li hurmatil waqti bae. Salat li hurmatil waqti. Maksudna bade diwuduan sesah bade di tayamuman oge sesah. Berarti salatna li hurmatil waqti. Ke di mana parantos ka Arab-Arab beda mang sehat eta salat eta teh wajib kumaha diko diporban. Yeuh ari atas dina situasi teu ingkang ibunya teu ingkang ngawuduan sareng teu ingkang kumaha nayamuman. Bade ditayamuman berarti syarat badan teh kudu suci tina najis. Lekeun eta jalmi teh kaabotan kahampangan ge paripalos bahasa sepuma parantos bibinya parantos dia tetam tempat mawi di abdasan sesah di tayamuman oge sesah tapi sholatna teu acan libur ibu dina situasi gitu. Anggar eta jalmi teh wajib sholat sholat li hurmatil waqti. Arin dikhawatirkeun mah pan bilih pepanak sareng malaikat Izrail. Pareseu busadana bilih dina hiji waktos pepanak sareng malaikat Izrail. Engkena lamun teu salat dihormati waktu bisi dicatet ku malaikat Raqib jeung Atid eta Ki Jahid sarwa jeung geus ninggalkeun naon salat. Parantos ninggalkeun sholat panghariwang ibu sadayana terus pepanak sarang sahama malikat Izrail marasnya bari dicatat bahwa kalam barzahna boga dosa ninggalkeun sholat ayat itu mah parantos sholat dihormati wakti yaitu dina situasi tetiasa wudu tetiasa naon tayang tayamu ku abad napanyawa. Tapi eta jalmi teh akalna hatena masih keneh nyambung masih keneh inget waktuna bakal inget karena waktu dihuapan oge si bahangna teh masih keneh nampak dieueutan oge deui ibu sadayana masih keneh nampak emutanana ditaros oge masih keneh naon najawa berarti ieu masih keneh nyambung. Di mana masih kena nyambung, hatena masih kena normal, eta sholat teh ti acan bere. Itu pilih ibu, tapi urang teh pamugi masih sarehat ibunya. Tekening ngarandapan anu sapertosna gitu. Ieu mah pamugi nan bila mana. Ieu mah katerangan, katerangan tipe ulama kutingkah kitu teh sholat acan naon bere. Salajengna anu sangkut paut sareng cai ibunya sareng cai Allah taala teh nurunkeun cai teh nyaeta tina dua jihad ibu kahiji aya cai anu turun ti langit disebutkeun cai namu udan. Kadua ayat cai nu ayat tina jero tanu ngaburial tina jero tanu ite sadaya nage kasaksi ibunya cai muda atau cai nu ayat di bumi oge ite kasaksi karawas kurang sadaya nan lamun dibandingkan ibu sadayana antara cai anu turun di langit sarang cai anu nyumber di bumi
Cai teh abdol keneh utama keneh cai anu turun ti langit. Matapa punggur mas sepuh-sepuh kapunggurnya. Di mana hujan teh sok ayai silah nandean, tapi nandean cai hujan anu teu langsung kena kenteh. Sanes ayeuna cai hujan tos ragrag kana kenteng keras ditandean. Ieu mah nyimpen baskom di atana PMR di tengah-tengah. Maksana teh seperseun diburuan baita dibunya. Sanes tina cai anu tos ragrag kana kenteng. PT geuning sepuh kapunggur mah kaya kayakinanana bahwa pidawuh para ulama kaabdolan cai hujan teh ieu tiasa ngunggulan tina cai anu aya di bumi. Berarti dina kabarokahanana ge tangkeslah ku katerangan eta teh parantos tiasa disimpulkeun bahwa ageung barokahna. Lamun tema urang hujan ibunya teras nangean langsung cai hujan tapi anu teu ragragula kana kenteng. Dieueut cai apa? Nah, eta poénten geuduk kayakinan kitu. Padah dina keterangan para ulama cai hujan teh abdolu langkung utami tibatan cai anu nyumber dina jerotan jerotan. Iwalti busadayana cai hujan lamun temah dibandingkeun sareng cai zamzam. Cai zamzam teh ieu teh cai anu nyumber dina jerotan tanduk. Cai mah abdul keneh cai zamzam. Sok sanaos cai zamzam teh kagolongkeun cai anu nyumber dina jerotan dibandingkeun sareng cai hujan. Teras nih ibu sadayana aya nu ngewekeun kabeulanna cai kana cai hujan nyaeta cai nu jadi mukjizatna Kanjeng Rasul. Mana cai anu kaluar nyulurung ngocor tina sela-sela ramona Kanjeng Rasul. Tai mah pang abdol-abdolna cai. Bagi kalwarna ge tina salira pang abdol-abdolna makhlukna Kanjeng makhlukna Gusti Allah. Atuh caina ge tangtos ibu sadaya. Bahkan para ulama parantos narangkeun kieu ibunya. Cai kahampangan para nabi, para rasul mari iman suci. Cai kahampangan para nabi, para rasul dihukuman suci. Bahkan bila mana para nabi, para rasul kaabotan ibu ye, eta si kaabotan teh bakal terasnya ditutupan ibu kubumi, teras ditutupan kubumi. Palang urang mah kaabotan teh ibu komo di balong nya ngaman mah bobo eta teh hampas urang teh aman-amanan beras itu. Mata kelam ketinggalan ku batur mata teh hampas kurang aman-amanan di balok dari kepunggur mageni ibu teraya jamban di puninya sadaya nage nu aribah anu ke arabotan teh di mana dina pancuran balok hampir sadaya nage ibu di karangmangu gitu ibu pada simpuling terletik gitu teh ngalang gitu aja. Tegaduh jamban di bumi rata-rata ke araya jamban di bumi berarti reka abotan teh amana ibu ya kabalong narambang koneng ibu sadayana narambang tayute ibu sadayana kaabotan para nabi para suma langsung disimutan ku bumi ku saking istimewa-istimewa. Nah saha ibu salira para nabi para rasul katenan atuh junjunan nabi urang sadaya tapi antawis mukjizatna Kanjeng Rasul teh kaluar cai tina sela-sela ramonaan
anjeuna teh. Tapi mah dibandingkan sarang cai naon bae oge langkung utami. Nya cai anu kaluar motor tina sela-sela ramuna Kanjeng Rasul. Bahkan para sahabat pada didesekan ibu sadayana dugikeun kaayaan kagencet nurut memean kana cai nu kaluar tina panangan Kanjeng Rasul. Anu teu kabagian oge ibu sadayana musab ka jalmi anu kabagian. Diusapkeun. Ngabrol kana sahabat musabkeun di musabkeun di teras musab. Kana badan atanapi anggean anu baseuh ku cai anu kaluar tina panangan Kanjeng Rasul. Tagih ku saking mulia-muliana itu ibunya, saking mulia-muliana. Tadi bandingkeun sareng caina naon oge eta mah mulia keneh abdol keneh cai anu kaluar tina panangan Rasul. Bagi etama sakaligus ibu sadayana jantan mujizat, jantan naon mujizat. Saksanaos urang sadayana teu nyaksian kana mujizat ngocor cai tina ramuna Kanjeng Rasul. Berarti nu nyaksian mah saha para sahabat. Tapi ibu mang-mang teu urang kana eta henteu padernya. Urang teh naon ngaya kimkeun gaduh patekadan anu jazim, gaduh patekadan anu kiat bahwa diantawis mukjizat Kanjeng Rasul teh ngocor cai tina ramo Kanjeng Rasul. Tah pamugi we urang teh ibunya sing aya nilai sajajar sareng sahabat tina palabah kayakinan. Sok sanaos urang teh teu kantos ningali da urang teh teu aya kamangmangan salit-alit acak walaupun urang teh teu kantos ningali margi nu ningali nu nyaksian mah nyaeta para sahabat wungkul. Tapi urang teh gaduh kayakinan anu kieu bahwa Kanjeng Rasul teh ngaluarkeun cai tina ramo anjeun anjeunna. Tapi teh mata geuning ibu aya keterangan Rasul teh banget rindu nanya keur ka jalmi anu teu papanggih jeung kami. Tapi teh jalma-jalma teh nyaeta ngayakinkeun ngimankeun ka kami termasuk ibu ngimankeun kana mu mukjizat. Nah, nimankeun mukjizatna Kanjeng Rasul. Tapamugi we ari nilai urang sareng para sahabat mah ibu tebih pisan urang. Margi Kanjeng Rasul parantos ngadawuhkeun kieu. Di mana-mana luar sahabat, luar para sahabat. Impak emas sagede Gunung Uhud. Sodaqoh bari jeung sodakona teh ku emas lain sagede katangku ibu ieu mah sagede Gunung Uhud. Tayeuh teh muarek nepi ibunya kana kautamaan sodakohna para sahabat sanajan sahabat mah ngukur sakmud ari sakmud teh genep on satengah. Jadi nilaina sodakoh sahabat sakmud ibu yete langkung ageung tibatan luar sahabat sodakoh mas segede Gunung Uhud. Urang lamun ka Madinah ibunya tiasa zaroh ka para suhada-suhada Uhud. Ke urang sakaligus ningali kana Gunung Uhud. Imah kagagas bahwa di mana luar sahabat sodakoh sodakohna lain ku beas, sodakohna sanes ku cawu ibunya, sanes ku bumbuahan, tapi sodakohna teh ku emas bari jeung sagede Gunung Uhud. Tah teh moal nepi ibu kana kautamian
sodakoh sahabat sanajan sahabat mah nanukur samud samudnya genep uang satu berarti nilainya sahabat mah luar biasa kabelan sahabatnya luar biasa luar biasa ya razaq ibu ya diantawisna jiranya ya matak piisinun ya matak piisinun luar. Di zaman para sahabat mah di mana-mana angkat karena tempat Jumatan tejanari. Tijanari mula ibu saya na ti jam 2, ti jam 3 janari mangkat karena tempat Jumatan. Panaina lamun dibandingkan sareng luar sahabat kumaha zaman ayeuna? Lah sanes saha ieu masih goreng ge dunya. Panitia zaman ayeuna mah paburang beurang. Tuh, ya sahabat mah pa enjing-enjing pas subuh-subuh pa janari-janari cik kasar namah nyeranak lampu lantera bareka mana teh angkat Jumat kira-kira ibu di zaman ayana ayana makat Jumat jam 7 jam 8 dati ayah tuh, yakin ibu laresnya ah sanis kehalangan kupanau sadio mah laras itu dak iya nya setiap dina dinten Jumat aya pangaosan maksudna ieu mah angkat Jumatan si lalaki ibu kan ngosai ka istri ieu mah kanggo naon pangaosan ieu teh bakal pagorang-gorang bakal pasiang siang berarti nilai dina eta teh parantos teh ibu jadi aya nu imit Jumat teh sakeureung deui kana ada aya nu pas adzan aya nu keur adzan aya nu keur khutbah ibunya ayana dibandingkan jeung sahabat anu janari jam 2 jam 3 walah ibu yeuh samora jam ieu perbandinganna mata pantos Gunung Uhud berbanding nyaeta Samud dari sini busana perbandingan gitulah ya. Ima kanggo contoh ibunya bagi bakal keluar pateka dan amsunah wajana urang teh kedah nikahkeun bahwa pangsae-saena zaman pangsae-saena kurun teh teu aya sanes iwati kurun para sahabat. Tadina perkawis angkat Jumat oge tos biasa dibenten deung ibu sadaya. Mata sausap palihna ulama panghula-hulana pabid'ahan nu digarap ku umumna jalmi teh tarkul bukur ari tarkul bukur teh ninggalkeun indit isuk-isuk kana tempat Jumat. Nah, ari para sahabat mah janari kari-kari kabalih dieuna mah nyaeta pada ditinggalkeun tah ninggalkeun tarkul bukur teh indit Jumat pa isuk-isuk ieu teh ngarupakeun awal perbid'ahan tayeuh nilai sahabat ibu baitunya luar biasa laras itu bahkan ibu sadayana para sahabat diuningakeunnya dina riwayat hidupna masih kemeh tiasa barang bere bari dina situasi anjeunna teh masih keneh kumaha eukeur butuh keur butuh keur naon teu ayeuna naon masih keneh kumaha tiasa barang bere bahkan ibu sadayana gini aya hikayat kitu ibunya dongeng-dongeng cerita hijami namu kulantaran teu aya susuguhna naon ngukur ngosengkeun cai we supaya ka kupingna bola. Nah, padahal ieu teh teu aya bukuran teh naon. Tah ieu teh ku saking hoyong nyuguhan tatamu. Nah, atuh maksudna mah tos rada lami dietakeun digolakeun deui tapi eta tamu teh betaheun teu boga sangka beureun eta si nu boga imah teh keur mah masa
kadugikan kadinya ibu sadaya. Padahal mah lamun geus lila bari jeung lah geus limpasakeun eta mah nahur cai tuh. Ieu teh ku saking hoyong nyuguhan tapi teu gaduh naon? Naon? Tahil berarti akhlakna para sahabat mah luar biasa. Bagi pan terkadang jadi ibunya pamitnya mah urang namu ka hiji pribumi karena nyuguhan cai teh ayeuna pohara telatna bahkan teu nyuguhan-nyuguhan acan. Garisnya tayu ngan sakadar nyuguhan naon cai. Hideu rupi-rupi panitan ibu sadayana berarti tebih tina akhlak para sahabat. Tebih tina akhlak para sahabat. Upami tina telatna ge ibu sadayana urang teh kaselang ku obrolan margi sok rajin jalmi aya nu ngobrol untuk aya bat teu aya watna geuning. Dikurah ku sorangan. Ngobrol teh ti mimiti datang nepikeun ka bali. Dikuah caritaan teh kusor kusorangan. Oh sok rajin di ibunya. Oh sok lah rupi-rupi jalmi teh. Duh sehingga urang teh bade nyuguhan cai ge kapamengan ku ngarungukeun tuluy-tuluyanana eta jalmi nyarios teu aya pegatna di intip-intip pegatna teh hara rese sahaja urang teh bade nyuguhan cai sok terkadang kitu pangeun ibunya teh janten atuh akhlakna para sahabat mah henteu kajangkau ku luar naon para sahabat. Numawi para ibu sadayana itu kerbab tayamu ibunya itu omot tayiteh para ibu sadayana keimanan para sahabat, keimanan para sahabat sarang keimanan orang dinana yakinkan dinana yakinkan karena ngocorna caitina ramona kanjeng rasul. Ari sahabat mah yakin sarta ningali ibu sadayana. Sahabat mah yakin bari jeung ningali. Ari urang mah yakin bari jeung teu kantos ningali. Tapi keyakinan urang teh kieu bahwa diantawis mujizat kanjing rasul teh naon? Kaluar cai tina ramona kanjing rasul. Tah pamugi we sing aya nilai eta ibunya sing aya nilai sajajar sareng para sahabat. Sahabat mah yakin teh bari ningali urang yakin bari teh urang mah henteu ningali tapi ari kautamian para sahabat tetebih pisan ibunya sakumaha tadi ge dina bab salat parantos diulingakeun dina bab angkat Jumat ge parantos diun ningake para sahabat mah dina waktu janari ari bangsa urang mah paburang beurang. Tah teh padahal ibu sadayana di mana indit Jumaah dina waktu nu kahiji kaya-kaya jalmi teh masjid sapi masjid muni masjid naon sah masjid sapi. Dina waktu nu kadua kaya-kaya masjid domba. Domba jeung sapi ibu bandinganana sapi hiji domba tujuh. Hilamun dina bab kurban tanapi dina bab akekah. Tah ieu selisihna ibu sanak tujuh ibunya. Domba tujuh sapi naon hiji. Ieu mah ibu sadayana dina waktu nu kadua mah kaya-kaya masjid hiji domba. Angkat Jumat dina waktu nu kahiji kaya-kaya masjid sapi. Bakal seueur nu taruanna. Tibatan nyata masjid naon hiji domba. Dina waktu nu katilu ibu sadayana kaya-kaya masjid hayam. Kaya-kaya masjid hayam. Masjid hayam paling seueur ku 10 urang. Masjid domba ku 150 urang. Masjid sapi mah ku 1500 bahkan 2000 urang. Tumpak akhir ibu sadayana.
berarti ganjaran dina waktu nukaji bakal age, bakal naon age. Dina indit Jumat dina waktu ibu ya waktu kaopat, berarti mah waktu timir, geus kapiheulaan. Ku asup ka masjid na imam atau nabi khotib. Taimah kaya-kaya ibu yuh ngadadar nob hayam. Ngadadar nob hayam. Karena nob matu ibu hiji oge barudak ayin mokomo kurang keneh jaranya. Dibarek nob hiji teh kakak minta doi. Bahulama nob ke ibu sadayana hiji kuopatan kemahi. Dibulah bulan dua, kengus dibulah dua teh, dibulah doi oh, samuna weh nyata samuhanut, nok nyata sap naon saparapat sewang ibu, hiji dibagi dua, nu dua dibagi doi, dah hiji nok teh diopat pilingan, cut kalau teh cina letik-letik degena, macam mana letik-letik. Rencana tuh mahi ibu sorena cinta nggak ganggu alas batur di barulah lamun menang alas ibu beseknya si daging sapi gering dicirikan sacibit sewa tuh segeri naon ibu jari daging sapi dibagi genep sakurut dibagi genep. Aku aina kentangna sasiki sewa ras deui nanana mikna sajujur sewa tuh ibu saya kersakeun yakin baheula bah hirup aya dina kabarok tah paraina mah alas teh paling be ku sorangan atawa kudu kuduaan daras ibu saya bahula malamun meser baso teh sok nawar mental loba caina terus deh diasupkeun kana baskom plastik ruk wis sangu lima centong ibunya eta teh teu renyong renyong baso teh jaman baheula jadi hirup jaman baheula mah hirup jaman kabarok kabarokahan teh gininya hese artos tapi mah mahi loba duit zaman ayeuna tapi teu mahi aneh teh ibu sareuna aneh ayeuna mah teh teu yakin Allah maha ngatur Allah maha kawasa Allah maha naon ngurus termasuk dina hukum sara ibu dina hukum sara urang pamitea mah nu biasa abdas ku cai dina situasi teu aya naon cai tiasa ngalaksanakeun tayamum ngalaksanakeun tayamum ku taneuh ibu ka hande ulah ngusap kana jok ibunya ulah ngusap kana kaca kana tembok tayamum teh geringanan ibu cenah cep dina HP mah cenah tiasa kana tembok naosna ulah lin HP harusnya tah teh urang mah pararuguh hancakna ibu laras deuh paruguhan hancakna teh ieu engke insyaallah alatna kanggo tayamum sareng praktekna naon ngalaksanakeun tayamum bagi dina niatna aya bentena ibu ya dina niat tayamum sareng niat wudu aya bentena ari niat wudu mah dina nalika pas nyeblokkeun cai kana rarai kade tolong sadayana paratasgeut bagi urang sok salat berarti urang ge osok wudu dina niat wudu teh dina nalika cai nyeblok kana rarai titik sagitu sehingga teu sah niat samemeh cai nyeblok kana rarai atanapi ibu si cai teh diseblokkeun kana rarai geus rada aya jarak tuluy niat wudu terjadi. Terjadi ibu sareng. Jadi begitu cai disablokeun kana wajah, kana rarai, hate kontak niat wudu.
wudu, sejak abdi wudu, sakitu sah, ibu ini niatna, sejak abdi wudu, cekap, nya, dina nalikat cai nyebrogen kanarara. Ta ibu iya iya dakwah kenen, ibu tina perkawis niat, kapala putra urang. Kepala putra urang dina nalikana cai nyeblok kana rarai hate kontak niat seja abdi wudu nawaitul wudu'a disunakeun seja abdi wudu. Nah gitu lah ibunya tetep hate kontak ieu teh teu kenging si cai teu acan nyeblok kana rarai sareng deui. Sabada cai nyeblok tina larai si hate teu kontak niat. Teu kontak niat. Wayahna kedah uihan deui, kedah uihan deui. Atuh naon bedana we ibu urang niat salat nya memeh maca takbir. Memeh maca takbir pati jadi. Atanapi urang teh sabada maca takbir tuluy niat salat. Eta ge henteu terjadi, tapi niat sholat teh kudu pas jeung ngucapkeun hamjah nalapan Allah. Begitu letah ngucapkeun hamjah lapan Allah hate kontak niat seja abdi sholat padu zuhur contohna. Seja abdi sholat padu zuhur. Kagitu panjenengan ibu sadayana tekenging miheulaan, tekenging kapande iya. Tapi kedah bareng kedah naon sar tadi na tayamum mah benten ai ibu dina niat teh margi niat tayamum mah dikawit ngangkat panangan sabada di antalkeun sareng taneuh nu parantos aya dina wadah nya. Jadi si panangan diangkat niat naon tayamum sing dugi kana wajah. Cindungi karena wajah. Jadi sanes dina nalika ngusapkeun wajah, tapi dina nalika ngangkat panangan tina taneuh kanggo ngusapkeun eta taneuh karena wajah. Tuh, mawi aya betena antawis niat taun de tayamum eta ibu sing arapal ilmu-ilmu nu karari eta nya. Bari tangtos dina hiji saat urang bakal kagarap. Bakal naon kagarap sapertoskeun ilmu jama kosor ibu kedah kakuasai margi urang sawartos-wartos osok angkat-angkatan anu teuwi. Di mana ibu teu apal ilmuna ulah wani-wani ngosor salat geus we salat zuhur opat rakaat ibu teu kenging ngajama takdim teu kenging ngajama ta'khir geus salat we dina jero waktu. Nah, di mana urang tacan paham? Urang tacan paham. Tekening ilmu-ilmu anu saya tacan paham mah. Margi urang teh kudu nekatkeun kana sah salat urang. Lamun urang ilmu-ilmuan berarti urang teu boga keyakinan salat urang teh sah jeung tuntunan agama ngan sakadar urang teh ilmu-ilmuan. Bahkan ibu sadayana salat zuhur tekenging di jama, tekenging jama takdim, tekenging jama takhir, tekenging ngelaksanakeun kosor. Upami urang teh teu terang kana tata carana jeung ulah gengsi deui ibu geus apal mah teu apal we. Jadi salat zuhur dina waktuna, salat asar dua waktu dina waktuna. Tekenging di kosor, nah tekenging diringkes tina opat rakaat jadi dua rakaat. Upami urang teu terang tata carana. Nah, numawi ibu sarena video ge tangtoslah bakal sami leresnya. Kana urang teh kumaha leres-leres terang kana ilmu-ilmu nu patulah patarisan naon. Urusan tayamu. Pamugi para ibu sarena panaosan abdi bakal napa.